Bismillahirrahmanirrahim. Saparantosna Kangjeng Nabi nyarioskeun bahwa penghuni surga teh kebanyakan jalma-jalma fakir. Numutkeun Syekh Al-Azizi rahimahullahu ta'ala, anu nampak jelas dina ieu hadis nyaeta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperingatkeun ka umatna supaya ulah terlalu sibuk teuing memikirkan urusan dunia anu hanya bersifat sementara, nu akhirna melupakan kehidupan akhirat anu kekal abadi selama-lamana. Nyakitu deui ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang bahwa penghuni neraka teh kebanyakan dihuni oleh kaum wanita. Ieu teh menunjukkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak kaum wanita supaya serius sungguh-sungguh memelihara agamana, supaya kaum istri di umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak termasuk penghuni neraka. Ieu teh mangrupakeun kanyaah Rasulullah ka umatna, seolah-olah Rasulullah nyarioskeun bahwa hei kaum wanita sing areling anjeun, bahwa di neraka teh ternyata geuninganan penghunina kebanyakan kaum wanita. Sing hade anjeun ulah sampai termasuk golongan wanita calon penghuni neraka. Kama qala sakumaha dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wattuli'tu finnari, sareng parantos ditingalikeun ka kaula eusi nu aya di dalam neraka, faraaitu aktsara ahlihan nisaa, ternyata aku melihat kebanyakan penghuninya adalah kaum wanita. Rawahul Imamu Ahmadu wa Muslimun wa Tirmidzi an Anas. Ieu hadis diriwayatkeun ku Imam Ahmad sareng Imam Muslim sareng Imam At-Tirmidzi di Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Wal Bukhari wa Tirmidzi an Imran bin Husain. Nyakitu deui ieu hadis teh diriwayatkeun ku Imam Bukhari, Imam Tirmidzi di Sayyidina Imran bin Husain. Sayyidina Imran bin Husain teh beliau adalah seorang sahabat anu masuk Islam ketika terjadi perang Khaybar. Kemudian setelah beliau masuk Islam, beliau sering ikut berperang menemani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian suatu ketika Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu menyuruh Sayyidina Imran supaya berdomisili di wilayah Basrah untuk berdakwah kepada orang-orang Basrah. Kemudian ia Syekh Imran bin Husain dia dakwahlah di daerah Basrah, hingga akhirnya banyaklah orang-orang Basrah anu memeluk agama Islam, sehingga Syekh Imran bin Husain ia mendapatkan gelar sahabat Rasulullah yang paling utama di daerah Basrah. Kitulah numutkeun Syekh Muhammad bin Sirin. Syekh Imran bin Husain ia beliau banyak meriwayatkan hadis. Numutkeun satu riwayat mah beliau meriwayatkan hadis sebanyak 180 hadis. Dari 180 hadis eta, sebanyak 8 hadis terdapat dina Sahih Al-Bukhari dan Sahih Imam Muslim. Salah satuna ieu anu keur dikaji ku urang dina kitab Uqudul Jen.
Adapun kaistimewaanana atanapi karomahna Syekh Imran bin Husain radhiyallahu anhu eta mah pernah dicaritakeun dina ieu channel ku sim kuring. Anu mata kuali caritakeun deui kitu we pokona mah teangan bae na video nu mana bapoho deui. Naon atuh anu nyebabkeun para wanita teh banyak masuk neraka? Nah, ieu nu rek dikaji ayeuna mah. Dosa-dosa yang mengakibatkan kaum wanita masuk neraka. Ia perlu diperhatikan ke orang kabehan terutama kaum istri supaya ulah sampai orang melakukan perkara-perkara anu menyebabkan masuk neraka. Saur Syekh Nawawi wa dzalika ay kasratu dukhulin nisa'i finnari sareng ari anu menyebabkan kebanyakan kaum wanita masuk ke dalam neraka liqillati ta'atihinna lillahi di antarana nyaeta sangat sedikit melakukan taat kepada Allah Subhanahu wa taala wali rasulihi sareng sangat sedikit taat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana buktina kaum wanita sangat sedikit mentaati perintah Allah sareng Rasulullah. Eta kan kamari dibahas dina Nasaihul Ibad. Kasiyatun ariyatun, banyak wanita yang memakai baju tetapi secara hakikat adalah telanjang. Di antaranya nyaeta istri anu sok make baju ketat. Biasa nama ibu-ibu nusok senam nu kieu teh. Senam sih bagus, silahkan tiap pagi senam untuk menjaga kesehatan, tapi ingat ulah make pakaian anu merecet, nepi ka luhurna merecet, bujurna ge merecet, atuh hareupna oge meuni merecet, meuni percis jiga leupeut. Atuh lalaki teh kapanan sensitif ketika nempo ibu-ibu hareupna merecet siga leupeut maka karoket si bapak jadi milu heuras. Ieu nu bahaya. Ari hareupeun suami mah bagus tong boro merecet tong make celana ge lebih mantep kata mah. Kesal aing. Wali azwajihin sarengnya kitu deui kebanyakan dosa kaum wanita teh nyaeta kurang taat ka suamina nepi ka teu saeutik loba suami anu mengeluh duh Kang Herman kumaha cenah ieu mah abdi mamatahan bajang geus nitah salat ka ibu teh mamatahan titah ngaji janggeus nitah nutupan auratnya abdi ge atos Kang Herman tapi kumaha geuning teu ngawaro wae ya istri abdi teh cek abdi teh mending keneh kawin deui Pak lah daripada boga istri teu ngawaro mah kawin deui geus niangan anu soleh supaya teu berat teuing beban hidup supaya teu berat teuing beban di akhirat engke sakira-kira teu ngawaro mah gerak ditinggalkan kawin maka gerak ngawaro mah efek cek ibuna teh gawe pare kawin mah ade oge cenah geus bosen boga salaki kos bapak. Iyalah di akhir zaman mangis banyak istri anu membangkang ka suamina teh. Mudah-mudahan we atuh dibacakeunna ieu kitab Uqudul Jin sing aya manfaatna khususna pikeun kaum istri ulah terlalu banyak teuing membangkang ka suami jadikanlah suamimu sebagai kendaraan untuk menuju surga jangan sampai suamimu menjadi kendaraan menuju neraka wa kasrati tabarrujihin sareng salah satu penyebab
wanita masuk neraka teh nyaeta terlalu banyak berhias diri. Maksudna di dieu mah berhias diri untuk orang lain bukan untuk suami. Pan kenyataan ieu teh ari dipayuneun suami mah teu hayang make bedak pipa acan. Tapi ari ka pasar sagala ditapal-tapalkeun nepi ka wajahna warna-warni bagaikan pelangi. Beuh, anu menikmatikan eta teh ojek online teh ya. Ari suamina anu mangmeulikeun bedak, anu mangmeulikeun minyak molohok weh nempo kecantikan istrina dan wangi tubuh istrina dinikmati ku tukang ojek. Naudzubillah min dzalik. Nah, ketika istri tos sering berdandan hanya untuk orang lain bukan untuk suamina, ieu teh gejala wali anna kufranal ashiri. Ieu istri teh geus teu hayangeun bergaul jeung suamina, geus teu nyaman bergaul jeung suamina, sehingga ieu istri teh mencari perhatian orang lain. Nu mata kade bapa ulah sampai membuat ibu bosen di rumah. Ulah sampai istri bapa mencari berondong muda kusabab bapa geus teu bisa membahagiakan sang istri. Jadi ulah waka gampang nyalahkeun istri. Koreksi heula diri urang. Apakah selama ieu urang geus membahagiakan istri apancan? Membahagiakan secara dohir maupun batin. Secara dohirna itu berarti diberikan kepuasan, diberikan keleluasan dalam ekonomi keluarga. Cukup yang ke dapur, cukup yang dandan, cukup yang memenuhi kebutuhan keluarga. Nah, iya kudu koreksi diri. Sebab istri mah sangat jarang anu bisa sabar menghadapi kekurangan ekonomi. Numatak salah satu sebab dosa istri masuk ke neraka teh wa tarkas sabri indal balai, nyaeta istri anu teu daek sabar ketika menghadapi cobaan, terutama cobaan ekonomi. Fihinna aksaru, numatak istri anu teu sabar menghadapi cobaan teh adalah paling banyak anu masuk neraka. Nah, numatak wayahna bagi bapak-bapak, lamun bener mencintai ibu, upami bener bapak mencintai istri bapak, sing hade kudu giat usaha, kudu giat mencari nafkah. Ulah nungguan istri bapak kesel kusabab kekurangan ekonomi. Ketika istri bapak kesel kusabab kekurangan ekonomi, kan tadi tia dosa eta teh bisa menyebabkan masuk neraka. Ketika istri bapak masuk neraka ditanya ke malaikat, kunaon mak bisa asup neraka? Aduh malaikat, pantadina abdi mah teu sobar ketika menghadapi kekurangan ekonomi. Da eta pan abdi mah boga salakina teu daek gawe kedul kana usaha teh, kan ngalalahun kanjut we di imah sapopoe teh bari make samping kos nu heueuh. Cek malaikat teh, oh kera mana salaki maneh, panggil ka dieu. Panggil eta salakina, kunaon maneh pengusaha? Pugus sararangeut usaha teh, mending keneh kieu ngobrol geunaheun ngaleur ngidul. Geus dudut sakalian tah baturan pamajikan maneh di neraka. Tungtung mapan sarua pabarengan asupina neraka. Naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan be urang sadayana sebagai suami sing diberikan kemudahan di dalam mencari rizki sehingga bisa membahagiakan istri orang dan bisa memenuhi kebutuhan keluarga sehingga anak istri orang ipan salah lobar ari loba duit mah sobar tiba bari ari loba duit mah
ieu keur teu boga duit hese sobar teh. Tong boro nu tara ngaji, anu sok ngaji oge hese ngalaksanakeun sobar keur sagala eueuh mah. Sangkilang ari sobar teh kudu keur sagala eueuh apana. Atuh cenah tong boro nu ngaji wae eta ustadna kan teu bisaeun sobar mah. Ari keur sagala eueuh mah. Tetep bae aral kadang-kadang mah ustad oge. Cenah mah kiai sarua bae kiai ge keur datang aral mah aral bae. Ya Allah, iyalah orang kudu selalu memohon taufik ke Allah Subhanahu wa ta'ala, terutama di akhir zaman ieu orang kudu bener-bener minta pertolongan ke Allah supaya diberikan kesabaran pikeun menghadapi berbagai cobaan di alam dunia ieu. Wa tabarruju sareng ari anu dimaksud tabarruj berdandan, berhias, huwa idza aradatil khuruja min baitiha, nyaeta ketika seorang istri bade keluar rumahna, labisat afkhara siyabiha, kemudian eta istri teh memakai pakaian anu mewah, ai a'dhamaha tegasna anu megah, anu hasararai, anu mahal, anu indah. Wa tajammalat sareng mempercantik diri, ai tazayyanat tegasna menghias diri berdandan. Wa tahassanat sareng memperbagus diri, ai ijtalabatil idha'ata tegasna mempercantik diri, memperbagus diri, memakai pakaian anu ararindah dengan tujuan untuk menarik perhatian orang lain yang bukan mahramna. Saparantosna ieu istri tiap dandan di rumahna secantik mungkin, mempercantik diri dan memakai pakaian yang indah dan mahal. Wa kharajat taftinun nasa, kemudian ia istri dia keluar menggoda manusia, ai tastamilahum tegasna membuat manusia tertarik binafsiha kepada dirinya. Fa in salimat fi nafsiha, maka jika eta istri teh selamat tina godaan, henteu tergoda ku laki-laki lain, lam yaslamin nasu minha, belum tentu orang lain bisa selamat memandang kecantikan wajah ibu, dan belum tentu orang lain bisa selamat melihat keindahan lekuk tubuh ibu. Kerma wajahna cantik, lekuk tubuhna indah, deui lempang lagi digutak gitek, eta bujur nepi ka jiga anu ngadadahan teh geuninganan. Ieu anu kudu dijaga ke urang kabehan supaya urang kabehan salamet tina berbagai cobaan. Ulah sok aya paribasa lah, ece emang geus kolot Kang Herman, geus kolot rek saha nu nafsueun ka ece lah, geus kieu awakna oge geus reot. Ulah kitu ece. Yuswa ece 50 tahun, mungkin bagi abdi mah sudah tidak menarik lagi, sudah tidak level lagi untuk Kang Herman. Tapi kan hari bagi Pak Idik mah nempon ini geus 60 tahun ge mendekat teu kicep-kicep eta Pak Idik mah. Anu matak. Yuk orang saling menjaga diri orang masing-masing tina berbagai fitnah. Kapan teu saeutik geuningan dina berita sok aya dicaritakeun pemuda merkosa nini-nini. Leung keneh eta mah. Nini merkosa pemuda pan dia aneh gitu. Walihada sareng kumargi kitu ai li adami salamatin nas minha, yakni karena manusia belum tentu selamat tina godaan wanita.
qala Nabi sallallahu alaihi wasallam parantos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al mar'atu auratun ari wanita itu adalah aurat. Naon maksudna? Ay yustaqbahu duhuruha lirrijal, yakni dianggap tidak baik untuk menampakkan dirinya kepada laki-laki yang bukan mahramna. Fa idza kharajat min baitiha, maka sewaktu ieu istri teh keluar ti rumahna ai khadriha tegasna keluar ti tempat tinggalna, istasyrafah syaitanu, maka setan bakal mengintai ieu si istri, ai rafa'a basarahu ilaiha, tegasna ieu setan teh bakal mengangkat pandangan anak ka eta istri teh, memperhatikan dengan seksama, ditempokeun ku setan teh rek naon eta liyughwiha, setan bakal merancang siasat untuk menyesatkan eta istri. Fayuqi'u fil fitnati, kemudian ieu si setan teh menjerumuskan eta istri kana fitnah atau cobaan, ujian. Awil muradu syaitanul insi, atawa anu dimaksud setan ti dieu mah adalah setan berupa manusia. Nu tadina seorang laki-laki tidak punya niat jahat, tapi ketika ningali seorang istri cantik dan seksi, pokona mah seksi sa seksi na, nu akhirna ieu jelema teh bisa berubah menjadi setan, menggoda ieu si istri, dan anu akhirna ieu jelema teh berbuat sesuai dengan hawa nafsuna. Nah, ketika geus terjadi seperti kieu makan istri ge embung sebenarnya mah dilaporkeun ka polisi pelecehan seksual teh, padahal istrina sorangan anu mengundang untuk dilecehkan oleh manusia. Numatak summiya bihi ala tasbihi, manusia diberi sebutan setan kusabab manusia tingkah lakuna geus sarua jeung tingkah laku setan. Naudzubillah min dzalik. Wa aqrabu ma takunul mar'atu minallahi, sareng ari kondisi seorang istri anu paling dekat sareng Allah, idza kanat fi baitiha, nyaeta ketika istri berada di rumahna, ialah posisi istri paling dekat dengan rahmat Allah. Wa fi riwayatin, sareng dicarioskeun dina riwayat anu sanes, al mar'atu auratun, ari istri teh eta teh aurat, ai ghairu wasiqatin, tegesna seorang istri belum tentu bisa selamat tina bahaya besar, belum tentu bisa selamat tina berbagai cobaan. Biha fasadun kabirun, atawa istri disebut aurat teh sebab istri bisa mengundang kerusakan anu besar. Kusabab istri teh sangat rawan mengundang kejahatan-kejahatan, fahbisuhunna fil buyuti, maka tahanlah istri-istri araranjeun supaya bisa tetap berada di rumah. Perbanyaklah kegiatan di rumah dan kurangilah aktivitas di luar rumah. Piraku sih hariku covid sieun, gara-gara covid ngererem kabeh di imah. Ieu mah lebih dahsyat daripada covid.
lamun urang teu bisa selamat tina godaan maka neraka jahanam urusanana. Anggap bae urang keur diisolasi mandiri ku Allah, piraku ari diisolasi mandiri ku Covid ngawaro ari ku Allah henteu. Akan tetapi sakali deui bukan berarti istri tidak boleh keluar rumah. Silahkan dengan syarat tadi harus bisa menjaga dirinya tina berbagai fitnah dan bisa menjaga orang lain untuk berbuat fitnah. Fa innal mar'ata, karena sanyanyana seorang wanita, idza kharajatit tariqa, ketika bade keluar ka jalan, ai kharajat min khadriha, tegesna keluar di tempat tinggalna, wa aradat an taslukat tariqa, dan akan keluar menempuh perjalanan, qala, kemudian berkata laha kaita istri, ahluha, keluargana, aina turidina, pada kamana mamah, pada kamana ibu. Qalat, kemudian eta si istri teh ngawaler, a'udu maridon, abdi bade ngalongok anu teu damang bapa, wa usyai'u janazata, atawa abdi bade nganterkeun jenazah. Fala yazalu biha syaitanu hatta tukhrija dira'ah, maka ingatlah ketika seorang istri keluar, syaitan akan terus-terusan menggoda wanita sampai dia mengeluarkan tangan. Maksudnya sedikit demi sedikit akan berani berbuat sesuatu anu dilarang. Maka ketika ibu beraktivitas di luar, buatlah acara di luar rumah itu sesingkat mungkin, hanya sebatas keperluan saja. Setelah itu cepatlah kembali deui ke rumah, sebab di rumah adalah tempat paling dekat dengan rahmat Allah bagi seorang wanita. Wa mal tamasatil mar'atu, sareng moal bisa mendapatkan seorang istri ay tolabat, yakni mencari atau mendapatkan wajah Allahi ay ridallahu, mendapatkan ridha Allah. Tegesna lempeng nama seorang istri moal bisa mendapatkan keridhaan Allah bimisli an taq'uda fi baitiha, dengan cara misalnya seorang istri teh duduk di rumahna, wa ta'buda rabbaha, sareng beribadah ka Allah di rumahna, wa tuti'a ba'laha ay zaujaha, sareng mentaati suamina. Jadi sehebat apapun ibadah seorang wanita di luar rumah untuk mencari ridha Allah, tidak bisa mengalahkan kehebatan seorang wanita yang beribadah di rumahna sambil mentaati suamina. Wallahu a'lamu bishawab.